حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Warawa sareng parantos ngariwayatun saha Tsabitun Syekh Tsabit An Anas ibn Malik katampi ti Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu An Rasulillahi katampi ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Annahu sa'nyanya na Kanjeng Rasul kola ngadawuh Rasul Kala ngadawu saha Allahu ta'ala Allah ta'ala Yafrohu bakal bunga Saha abdi hamba kaula Al-mu'minu anu iman Iza basaltu dimana-mana ngajembarkan kaula lahu kaitu abdi Syai'an kana hiji perkara minat dunya tina perkara dunya Wazalika jeng ari itu jembarna ku perkara dunya Eta ma'adu ngajauhkan lahu kaitu abdi minni tikaula Wayahzanu jeng nalangsa iya abdi Iza iftartu dimana-mana ngurangan kaula Alaihi kaitu abdi ad-dunya kana perkara dunya Wazalika jeng ari itu dikurangan anak perkara dunya Eta akrobu lewih deket lahu piken abdi minni tikaula Sumatala teras ngaosken saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hazihil ayati kana iya ayat Ayah sabuna annama numidduhum bihi mimmali wabanina nusari'u lahum fil khairat balla yash'urun Ayah sabuna nahanyangka aranjin kabeh annama numidduhum Kana pastina sanyana maparinkeun kaula kaitu jalma-jalma Bihi kaneta perkara min malin tina harta wabanina jeng pirang-pirang anak Nusari'u bakal ngagampangkin kaula lahum kaitu jama-jama Fil khairati dina kaalusan Balla yash'uruna balita te'arapal itu lazina Aila ya'lamuna tegesna te'apal itu lazina Anna zalika kana sanyana itu malun wabanin Eta fitnatun fitnah lahum kaitu lazina Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah Nyarioskin tina hanca nukamari Kimusonib nyebatkin Bahwa nu disebatkin kaawonan Sadayana disimpen dina hiji gudang Anu mana konci na eta gudang Nya eta hubu dun dunya Jeung jadikeun kana sadayana kasayan Dina hiji gudang Anu konci na eta gudang te Zuhun tina perkara dun dunya Nah didieu Diriwayatkeun ti Anas bin Malik Kanjeng Rasul nyarioskeun Allah subhanahu wa ta'ala ngadawuh Ya hadis kudsi Ya frohu abdi Bakal bungah jalma-jalma iman Dina nalika dijembarkeun tina perkara dun dunya Duka eta urang duka kaasup ka dieu duka henteu Pasok bungah lamun keur sagala loba. Ya. Mun akur berarti bener ya musonib. Wa zalika ab'adullahu minni tur padahal ku ayana dijembarkeun tina perkara dunya teh eta teh ngajauhkeun ka eta abdi ti Allah. Ya.
urang hayang sagala aya dengan ambahan lamun sagala aya mah sakabeh kahayang bakal laksana. Tur padahal saur kimusonib di dieu Allah Subhanahu wa taala ngadawuh seseueurna jalma teh justru dina nalika dibere aya dina nalika dibere loba teh jauh dirina jeung Allah. Ya. Da beda kang jalma keur boga harta jeung keur teu boga. Nalika ayeuna jalma keur boga dina ngalaksanakeun ibadah beda eta teh kang keur jalma awam ieu mah nya jalma awam jiga urang-urang kieu lah kitu. Ngajeritna hate ka Allah dina nalika aya sareng nalika teu aya beda eta teh kang. Ya. Sabalikna sok nalangsa ieu abdi-abdi kami dina nalika dikurangan tina perkara dunya. Lungse nepikeun ka awakna ge ka bawa lungse eta. Otak lungse, hate lungse, awakna ge lungse. Naon sababna? Sagala teu aya. Padahal dibalik kenyataan eta, wa dzalika aqrabu lahum minni saur Allah dikuranganana perkara dunia teh ngajadikeun sabab leuwih deukeutna hiji abdi ka Allah. Hayu urang hoyong cakep ka Allah. Bae sagala teu aya. Nah, nu bener ya. Ya, kahayang mah sagala aya bari deukeut ka Allah. Ngan eueuh dina pilihanana ieu teh kan. Kitu. Kunaon jalma awam ningalina kadinya? Yeuh, kan. Para ulama saking nyaahna ka urang anjeuna ngawartosan. Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun anu disebutkeun jembar jeung rupa. Eta teh lalawu hirup kade. Jembar sareng rupa. Lamun ayeuna kajembaran, ya. Diayakeun ku Allah supaya jalma henteu tetep aya dina karupakan. Matak aya paribahasa dunia berputar. Ya. Cerita hidup silih berganti. Apal urang nepi ka dinya mah. Ya. Ayeuna aya nu disebatkeun karupakan supaya urang henteu tetep dina kajembah. Tak iya teh sunatullah kudu yakin ayana. Ay urang malamun keur aya hayang salilana aya, cirina hayang salilana aya, mun keur aya diawet-awet. Bener teh? Bisi beak eueuh jang. Nah, berarti hayang salilana aya. Ari batur kumaha? Kang batur maningali karana nu disebatkeun jembar jeung rupek teh diayakeun ku Allah eta teh ta'aruf supaya urang apal saha nu ngajembarkeun saha nu ngarupekeun dina sabada urang apal wa ikhrajuka anhuma kai la takuna li syai'in dunaha. Jembar aya, rupek aya, dina nalika kaluar tina karupekan jeung tina kajembaran, didinya Allah mere nyaho supaya urang teu jauh jeung Allah. Nu ngajembarkeun hakikatna Allah, anu ngarupekeun oge Allah. Atuh padahal makeur abdi mah tong aya rupek jembar we kabeh. Ya, ngarah getol iba. Ngolo eta mah ka Allah. Ya. Gusti da abdi teh lamun sagala aya mah ngaos rek getol. Ibadah erek getol. Ngolo eta mah ka Allah. Ari nu apal kana akibatna perkara urang atanapi Allah. Ceuk Allah diajali kuring geus nangtukeun. Lamun anjeun dibere kajembaran tuluy-tuluyan maka anjeun bakal cilaka ku ayana kajembar. Berarti Allah maha uninga karena akibat perkara. Ya, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah anu uninga aranjeun mah teu apal. Bener kan?
Sok. Irarasaan mah urang apal. Ya. Jadi urang janji ka Allah Gusti, lamun sagala aya mah abdi rek alus. Inna min ibadi la yasluhu imanuhu illa bil ghina. Walau afkortuhu lakafar. Saur Kanjeng Rasul, di antara abdi-abdi Allah teh aya di antawisna jalma ya bakal beres kaimananana lamun dibere kabeunghar mun beunghar alus walau afkortuhu lakafar, dibere fakir kufur ya aya memang eta ya. Ya, duka urang duka di nu mana ya. Ngan sabalikna inna min ibadi la yasluhu imanu illa bil fakri. Ya. Walau aghnaitu la kafar. Aya oge hamba-hamba Allah teh moal beres imana kecuali dibere fakir. Lamun dibere kabeungharan jadi ku. Tah eta teh katangtuan kan. Ai urang hayang aya we hirup teh nya. Kitu. Memang sadayana secara manusiawi mah di dinya. Sadayana ge hoyong aya. Ya, ngan urang moal bisa nolak kana katangtuan Allah. Tetep we dina nalika aya, aya lain tujuan, tapi aya sebagai jalan menuju ridho ngaliwatan pintu syukur ka Allah. Kardos. Ya, jadi lamun aya dijieun kasombongan mah atuh teu usul tina ayana nya, bahkan eta aya jadi hijab keur manehanna. Ya. Dina nalika ayeuna teu aya, lamun jalma anu hebat kayakinanana jeung kaimananana ka Allah moal riweuh kan. Naon margina? Aya cantang tu laksana. Teu aya lain berarti moal laksa. Geura sok emutan. Ya. Urang hayang anu lamun boga mah euy duitna bakal laksa. Teu ningali katangtuan Allah cik ari Allah nangtukeun laksana kana eta perkara atanapi henteu. Bakal sote cek nafsu. Cek Allah kop duitna ku kuring dibere tah. Ya. Anjeun ayeuna hayang meuli sawah da diparengkeun Kang ku kurilingan ka unggal lemur eueuh nu ngajual atuh. Padahal duit mah mawa. Leres ya kan? Urang mah paling ge amak di dinya. Ya. Tapi jama anu apakah Allah teu ningali kana zahirul maujudat, ningali kana hakikatul maujudat. Berarti kuring dibogakeun duit ngan Allah teu ngalaksanakeun kana kahayang Maaf. Oh, mau nu pinter mah dituluykeun. Aing meuli sawah di dunya panena 3 bulan saka. Bali jeung kadang-kadang kena kuwereng. Bener teh kan? Ya. Mending keneh beulikeun sawah di akhirat. Anu jelas moal ku hama di akhirat. Ek meuli sawah eueuh nu ngajualna duit aya geus we sodakohkeun eta sarwa jeung meuli sawah kan. Bener teh kan? Ya, timimiti ayeuna ku urang dibikeun nu penting ikhlas hate urang dinamikeuna terus eta amal dilipat gandakeun ku Allah, yakin teu aya musimna panen terus-terusan eta mah kan. Ya. Tapi da anger eta teh kan urang mah moal ngarti ka dinya teh. Ya, kitu. Oh, tanyakeun ka tukang lauk, aing keur teu boga duit nu nawaran lauk loba. Amun keur loba duit nu ngajual teu ah. Teu aya. Jadi aya we mah malah hirup mah. Saya tante gambaran supaya jembar jeung rupa teh ulah jadi tujuh. Jembar tong jadi tujuan karena kajembaran dina urusan dunya can tangtu nganteurkeun urang wusul ka can tangtu kan. Ya, daya harta anu jadi modal kasombongan, harta anu jadi modal maksiat, harta anu jadi modal milaraan batur aya harta. Ya. Kita mau ukur harewas iblis eta mah kan, setan ngaharewas ka urang. Coba sok mun maneh boga mobil rek ngaji ge usum hujan kieu moal loba pikiran. Bener ya kan? Nah, boga maulin nu puguh mah kan. Cantang tuh penting mah nepi we ibadah makeun wae tong dirarancang ku urang
Naon sababna rarancang urang mah sanajan kanu alus ge sok dibarengan ku hawa nafsu. Hadirin rahimakumullah. Anu satrasna. Sapalih ulama ngajelaskeun. Kunaon ayeuna dina kajembaran jalma jadi jauh ti Allah? Sabab dina pada sifat kamanusaan jalma mah kang lamun keur aya tara butuh ka batur. Ya, mun keur aya tara butuh ka ba. Sok nu beunghar di paseaan ku nu pakir da teu keungeut. Aing mamenta tara, nginjem tara, ngahesekeun tara, naon rugi? Na teu wawuh jeung maneh. Lu deungeun kang nu beunghar. Tapi nu teu eceurug eta teh nu beungharna, aya nu eling momoal nu beungharna. Coba jalma fakir, kadang-kadang perasaanana dijual. Kadang-kadang perasaanana digadekeun. Da hate mah teu hayang ieu kuring ngagugu ngan aya sabab. Naon? Mun kuring teu ngagugu bisi teu dititah deui. Mun kuring teu daek bisi teu dibere. Digadekeun harga dirina kan jalma fakir. Ya. Tama tak ningali kadinya jelema muriding kabeh ningali fakir. Sabab fakir mah sumber kahina. Teu apaleun karomah fakir. Ya. Aya karomahna kan jalma fakir. Ya, jalma beunghar maca tasbih, jalma fakir maca tasbih, jumlahna akur, tapi nilaina moal akur kan. Anger loba keneh jalma fakir. Hayang fakir. Can tangkeuna nya embung keneh wae. Ya. Ayeuna nasib jalma fakir kauntunganana kan. Batur ka Mekah ngaluarkeun duit loba. Kudu ripuh ngalaksanakeun ibadah haji. Jalma fakir teu kudu riweuh kang asal hayang boga ganjaran ibadah haji. Daek fakir. Mung keneh. Da teu kudu hayang-hayangan jeung teu kudu mung-mungan kang geus waktuna mah bakal aya engke ge. Ya. Manya jalma fakir kuat nepi ka kitu nya. Nya nu fakir. Sok dina riwayat jalma fakir ningali nu kurban ceurik da teu kaduga. Hayang hate. Ningali nu ngabring indit ka Mekah nolol dina janela bari ngecelakeun cipanon. Gusti batur we nu arangkat iraha atuh abdi. Ya. Yeah. Ningali batur beramal soleh ku harta ceurik da teu boga manehanna. Ngan aya we kuring mah cenah boga duit 2000 dibikeun jang duit 2000 teh di sodaqoh. Caritana bisi peuting teuing maot we eta jalma. Diasongkeun buku amalna eta jalma ditampi ku panangan anu katuhu barang dibuka eusina teu akur. Unjukkan deui ka malaikat bejakeun ka Allah salah buku amal teh da lain nu kuring ieu mah. Sok mun akang rumah sabelet nya nampi rapot di sakola ayeuna nilaina salapan kabeh ditarima moal. Eta ibarat kitu pan aing teh matematika teh odob ieu teh. Tapi nilai salah. Salapan bahasa Inggris nilai salapan padahal teu nyaho sakecap-kecap aja. Diuwihkeun deui eta buku amalna. Gusti sanes nu abdi ieu mah da ieu mah geuning sae dina buku amal. Ceuk Allah tingali ieu buku amal nu anjeun. Aing ngaberebet dilebetna di dinya Kang, aya ganjaran ibadah haji, aya ganjaran umroh, aya ganjaran ayeuna kurban. Aya ganjaran infak fisabilillah. Pan abdi, abdi teh teu pernah ya Allah, ceuk Gusti Allah anjeun ngabuktikeun ka hayang anjeun ngaluarkeun duit 2000 perak nu mampu anjeun. Eta karomah jalma fa. Oh. Ah atuh cenah kuring kira kitu we ayeuna mah nempo nu kurban mayar 2000. Hayang ka Mekah sedekah 2000. Moal mah cikeun nu boga mah nya. Eta mah keur anu teu gaduh. Nu teu gaduh kitu. Ya.
Kada bare ulah diturutan eta teh. Era ku mobil ngajajar mah nya sodakoh 2000 atuh. Nya tama jang nu teu gaduh kitu mah nya. Gitu. Jadi jalma fakir mah Kang hayang kana hiji perkara teu laksana hayang na wae jadi ganjaran Kang nu fakir. Nya, tapi nu eling fakirna nya. Ay gitu mah fakir, sholat tara, ibadah tara, ngaji tara. Wah, eta mah siksa ti dunya keneh fakirna ge kan. Lin fakir nu alus. Hadirin kaum muslimin wa muslimat rahimakumullah. La amala arja lil qabul. Amal mana atu anu caket kana panampian Allah? Karena nu kaitung jalma anu paling hebat teh di antawisna ayyakuna ala ibadati rabbiki mukbilan. Jalma nu hebat teh Kang cirina di antarana hiji amal ibadahna ditampi ku Allah. Hari ngaduakeun mah oh sok urang ge mudah-mudahan kasayan akang ditampi ku Allah. Amin. Beureum amina teh. Ya, balas hayang ditarima. Ai amal hayang ditarima, ai syarat ditarima amal teu apal nya, moal mata Kang nepi ka mana wae ge. Ukur bungah di dunya wae eta mah. Ya, katipu ku rarasa. La amala arjalil qabul. Teu aya amal nu diarep-arep kana ditarima na ku Allah. Min amalin yaghibu anka syuhuduka. Hiji kecuali amal anu samarti anjeun nyaksina eta amal nu bakal ditarima ku Allah. Mangkani urang mah inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Da heueuh cara diajar hirupna urang mah. Fatihah dibaca unggal poe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka Gusti wungkul abdi ibadah jeung ka Gusti wungkul abdi nyuhunkeun pitutur. Kade Kang da beda makom ya antara iya kana budu wa iya kana stain beda eta. Di nu ka hiji mah aya kana ngaku ka Gusti wungkul abdi sadaya ibadah jiga nu ngaku boga amal da urang ibadah ka Allah. Sanes kitu Kang maksudna. Yagibu anka syuhuduhu samarti anjeun nyaksina eta amal. Jadi amal ibadah nu dilakonan ku urang teu kasaksi bahwa eta amal meunang urang jeung bisa naha katingali ieu pangaturan Allah keur ngersakeun urang migawe kana ieu amal ibadah. Urang mah teu boga nanaon kan. Matak dibacakeun haukilah oge la haula wala ai urang mah maca la haula teh mun aya nu nagih teu kaduga mayar dibaca la haula Gusti da abdi teh teu daya upaya teu tiasa ngayakeun abdi teh Gusti tulungan abdi kakare geus sering sek mah la haula batur mah dina nalika ayeuna boga la haula nalika teu boga la haula. Nalika urang migawe amal naon bae amal nu dipigawe tetep lahal teu daya upaya. Ya. Af'al Allah nu tumerap di urang lain urang. So. Pan leungeun meureun Kang jalma sombong karena boga ari ieu mah sombong ku karena boga dunungan beunghar padahal dunungan teu nyukupan naon ka urang. Asok betah lin lamun ngomongkeun kabeungharan batur. Kabeungharan dulur, kabeungharan babaturan, kabeungharan dunungan. Wah, dunungan saya ai maneh beas ge nganyuk nya naon untungna sih. Ya, teu kudu ngabangga-banggakeun ka. Nu dibanggakeun mah nu ngayakeun urang, nu ngarizkian urang, nu nitah amal ka urang jeung nu bakal ngaganjar kana amal nya eta zat nu jenengan Tah eta rek dibanggakeun. Ya. Pernah hiji poe urang padangkerang pedengkereng di imah. Ya, bangga aing boga pangeran Allah pernah bangga teu? Ya, bangga kana boga duitnya kan. Mun boga duit mah medengkereng anger eta boga pangeran Allah mah teu bangga. Ya.
boga mobil medengkreng, boga imah medengkreng, bangga tuh imah saya, mobil saya. Ayo boga pangeran zat nujenengan Allah teu pernah bangga urang maka. Padahal moal aya sagala mun teu aya izin Allah. Nah kitu matak amal oge tong disaksi, tong kasaksi yen eta amal anu urang. Gampang nyarita maka. Ngelaksanakeunana mah teu ngap-ngapan. Inna sholati sanyana sholat abdi wanusuki sarang ibadah abdi. Pan kitu dina babacaan sholat nage. Sholat nu abdi, ibadah nu abdi, hirup abdi, mawat abdi. Nye? Padahal ayah dina tungtungna lillah. Nah, eta sadayana kagungan al. Kurang mau kur ngaku kan. Ya. Anu kadua wa yaftakiru anka wujudu ngarasa hina ayakna eta amal. Ya, eta amal nu bakal ditampi ku Allah. Ya, ai urang mah lain ngarasa mulia ku amal nu urang. Ya, uyos dicaritakeun nu ngarasa mulia ku amal. Eta nu apal hinana amal batur berarti manehna ngarasa mulia amalna eta teh. Cok nyebutkeun goreng patut ka batur berarti teh ngaku kasep. Terus ya kan? Nyebutkeun pakir ka batur berarti dirina ngarasa beungar. Ai nu kitu mah nu anu teu pati kasep moal nyebutkeun goreng. Naon nyebutna? Nu jiga urang. Ya, moal nyebut goreng. Hina Gusti amal abdi. Naon sababna? Beda kan? Ya. Ari batur mah dina nalika migawe amal kunaon ngarasa ayeuna hina. Ya. Ari batur mah kasaksi kurangna amal. Jeung karasa tingkah amal naha geus sasuai jeung nu ditargetkeun ku Allah atanapi acan. Kasaksi. Ya, ai urang mah teu nyaksi ka dinya. Amal urang hebat dibandingkeun jeung si eta mending keneh urang. Ya, gitu. Nah. Cok, laraskeun wae lah. Tah kitu nya. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Anu dimaksad, anu dimaksad ya. Kunaon pangna ayeuna dina kajembaran jeung karupekana salah abdi bungah? Teu salah. Ya. Ayana kajembaran, ya. Ayana ayeuna karupekan tong dianggap ayeuna masalah kan. Dina nalika abdi aya ye Allah keur mere amanah ka abdi anu perlu ditasorupkeun menurut pangaturan Allah. Ya. Matak dina nalika ayeuna aya, ya. Dina nalika aya teu ngarasa tenang. Naon sababna? Sabab ieu oge amanah ti Allah. Ai ngaran-ngaran nu disebatkeun amanah urang sadayana tos apal. Amanah mah ngan sakadar hak dijaga. Ya. Nasorupkeunana teu meunang sakahayang urang. Ya, eta amanah di Allah. Gitu. Beda jeung ngaku nu sorangan. Ieu jembar anu kuring, ieu aya anu kuring. Lamun ngarasa nu kuring, maka nasorupkeunana ge kumaha ku kuring. Mun ngarasa ieu amanah di Allah, bingah di amanahan ku Allah, tapi teu wani samena-mena dina nasorupkeunana. Nya tetep nuturkeun anu masihan amanah. Dina At-Taurah, ya, dina kitab Taurah. Bisi pajarkeun ajaran anu karariye ilmu kieu anyar-anyaran ayeuna kan sok urang studi bandingkeun ayeuna. Dina salah sawios bunyi ayat At-Taurah aya bahasa man radiya bima a'tahu Allahu ta'ala istaraha minad dunya wal akhirah. Eta dina At-Taurah. Sajama anu ridho kalawan perkara anu masihkeun Allah karena eta perkara
isparoha minat dunya wal akhirah, maka eta jama bakal senang di dunya jeung di akhir. Hoyong pinangi jeung kasenangan. Kira hatu cenari urang senang jika batur osok rin ya, osok pisan batur mamingu ulit ya, mawa keluarga happy-happy haya pinangi kasenang. Kang ayah neangan senang dina harta mah dah mual kapangi dunia mah beki loba beki nyiksa lain beki senang ya. Lamun ayang senang gampang rumus nanti tanggal saeuti kumacarana sing ridho narima paparin al senang jil mama so emutan ya. Kumaha tuna teu mahi dalih masalah mahi teu mahi ya. Sing rindo kana paparin ti Allah masihan kieu abdi rido. Atuh da cenah kumaha ek rido oge da hese. Ai teu rido bakal jadi nambahan. Ya paling ge nambahan masalah daripada nambah riwe, jaba duit teu boga, jaba ripuh, jaba nambah masalah. Ah mending rido we abdi mare rido ayeuna mah kana paparin ridho nampi gusti kumaha tuh teu nepi bae da anu nganepikeun mah lain duit da anu ngalaksanakeun kana kahayang urang mah lain kabeungharan nya tapi kudrot iradat itu jadi hayang senang rumusna gampang sing ridho kana paparin Allah rek ageung rek alit urang nari ridho kang nyebutkeun ridho teh ngeunah bari ngurut dada geus. Ridho gusti abdi nampi mata lamun dina tauhid am sok diaoskeun nu disebat segat tasfi raditu billahi robba wa bil islami sok geura nalika keur teu boga duit muka dompet ngodokan pesak eueuh ceuk lisan urang raditu billahi robba. Eta kira-kira pamajikan cager moal dibere nu kitu bae. Sok mi ayeuna mah ngaoskeun raditu billah we nya. Wah, urang teu ditampiling wae kan. Usaha sia teh lain raditu billah jeungnya. Da teu rido ge anger katangtuan Allah geus teu heula ayana kahayang urang datangna paneuri mending rido we ayeuna. Ya, lamun hayang senang kecuali lamun hayang riweuh we. Lamun hayang riweuh mah tong rido kana paparin da ieu teh kudunana mah lain sakieu ngan ku sabab kieu jadi sakieu wah eta mah nu riweuh kang nuin tanggal mikir gitu mah kang loba karitu ka dieu geus lempang we ayeuna mah mikirna ya sabab memang aya syariat memang aya tapi urang teu nyarande kana sabab jeung kana syariat dilaksanakeun sote dumeh kena ku kawajib tenang tuken iya ya, gitu. Kadua dina Injil ayat nu nyebatkeun man hadama syahawat azza fid dunya wal akhirah sajama nu bisa ngancurkeun kana kakuatan syahwat maka eta jama bakal mulia di dunya jeung di akhir. Tok mata kayang mulia hirup mah teu mudag-mudag we jabatan ya. Mun saya jadi anu, wah tambah mulia. Mun saya jadi anu, wah tambah hebat. Gak lain gampang hayang hebat mah ancurkeun kakuatan syahwatna. Sok lawan. Aing rada hayang ameg deui kasih eta lawan. Mulia jelema mah kan. Aing embung mere euy lawan sabab eta na syahwat nafsu eta. Gitu. Dina kitab Zabur dicarioskeun man tafarroda anin nas naja paronoknya kang babasana nama gampang ya tengarah gampang katalarna man tafarroda anin nas naja sajalma anu mencil tipa pada manusia maka etajalma bakal salamat itu tapi kade mencil ti manusia teh lain karena papaseaan ya. Kuring mah tara gaul jeung si itu, tara gaul jeung si ieu nya kunaon heuh da wandung ngakuran maneh mah da tukang pase. Pasea lain ieu mah kan mencil ti manusa teh ngaranna ujlah. Jadi bahasa ujlah teh lain bahasa ayeuna-ayeuna ti baheula geus aya teh.
Sabab gogoda jeung pangaruh anu datang kana hate urang teh syariatna tina pandangan jeung pendengaran urang. Leres kan? Mata kade ya. Ai urang mamelong bi aini robbah, bi aini mahabbah. Setiap nu dipelong asal alus ceuk otak hate jadi hayang panpo ka Allah. Setiap pendengaran asal kadangu sorana halimpu lain napakuran lapad nuker dibaca ku korina kan mikiran lengekna anu ngeunah ya, jadi kakuatan syahwatna nafsu akan memeni resep cina ka kiroah nu eta teh ih raoseun cina ieu teh awasanana padahal ngadedengekeun so sora mata ceuk ilmu fikih awewe mah sora naon orat orat sorana oge ya. Ai urang mah teu dipikiran lah darah sapur ini. Sorana ge oh. Naon sababna bisa ngabarobahkeun syahwat kan sora oge. Ya. Itu tak sok setel gara dina HP nu gara ranjen awewe kan. Pasti hayalan urang ka iblis ka ditu datangna. Gitu. Mantapar rodaanin nasnaja. Hayang selamat penceulkeun diri ti manusia. Awak kerejengan ngan hate misah ti manusia. Sanggup kira-kira na kan? Awak bebarengan jika kieu hate mah misah teu bebarengan jeung makhluk. Hate mah eling ka Allah. Wah hese da urang mah lamun otak ayeuna ngabandungan nu ngomong hate ge miluan ngabandungan. Lamun ayeuna can bisa jika kitu wayahna rerejenganana dikura anu teu aya manfaat. Ah, euy kuring mah lamun ngariung jeung nu ngaromongkeun gede bati sok panas hate teh. Munur PRW ka ditinggalkeun. Ah, supayaan hate urang. Mun ngaromongkeun tentang kekayaan sok asa hina abdi mah hirup teh. Tong ngariung jeung nu kitu. Ya, kitu. Ya. Ulah nu matak ngaganggu kana ha. Nah, dina Al-Qur'an aya papatah anu sangat simpel. Man hafadzal lisan salima fid dunya wal akhirah. Saja manu mampu ngaraksa lambe bakal salamet di dunya jeung di akhirat. Asa gampang nya Kang rumus. Ngaraksa lambe gampang susah. Cok gerah aya ngacacang tahan kumaha beratna jiga kumaha. Hayang ngobrol. Pandai urang mah lamun ngobrol tentang ayeuna orang lain batur nyaritakeun kahebatan pangalamanana ateu mun teu miluan ngomong teh. Malah mah urang mah nyaritakeun ge numpang luhur. Luhurna batur nyaritakeun tumpak kuda aing mah tumpak gajah ge minang. Kumaha sia mah selek meureun otakna. Ya, tong luhur-luhur teuing kan. Gitu. Tak gitu Kang ya. Jadi masalah aya jeung teu aya kade urang ulah lepat nampi aya jadikeun jalan syukur ka Allah demi ngaraih kana ridho tong jadi kabanggaan jeung kasombongan teu aya jadikeun jalan balik ka Allah naon sababna diajar sobar narima katangtuan Allah. Nah kitu nalika ayeuna kapanggih punduh pindahna antara jembar jeung rupa tekankeun ieu teh Allah nu nangtukeunana Allah nu ngayakeunana supaya urang teu jauh jeung Allah. Tah mata geus ayeuna nama kan bungah dina nalika jembar tong bungah teuing tong samata-mata bungah ku ayana eta perkara dunya tapi diajar bungah ku nu ngaya. Dina nalika teu aya tong ngarasa terpuruk teuing. Naon sababna? Sunnatullah aya jeung teu aya lalawuh di alam dunya. Tak kitu Kang ulah serius teuing nya. Lamun teu aya tong bakal mikiran, duh mangka deung urang keur teu boga. Kumaha lamun aya anu? Kumaha lamun aya anu? Eta mah Kang keur nyacag awak eta teh. Ya. Saya keur nyiksa diri lir. Duh, mangkaning kuring kereta boga kumalamun ayah semah. Semahna datang 40 jabat pejabat tungkul nyuguhan tekudu non kudu jengnu alus tepayu anu butut. Man nyiksa diri ya tadeka. Duh, setong loba ayah nak hayalanu kararitu. Nalika urang kereta ayah diparangkan datang semah cik ari cik agama kumaha cara ngahormatamu. Ku perkara nu ayah. Terus kan? Ah, dagaduhna cai herang we.
Ya. Nu jadi doraka mah lamun aya nyebutkeun teu ah. Aduh kalaresa nuju teu aya nanaon padahal dina lomari nyocok dahareun. Ya, tak eta anu meunang doraka gara-gara ngabohong eta mah nya. Ai teu aya mah teu aya keun bae teu nanaon. Ya, sing pandai urang dina ngalaksanakeun amal. Sanajan cai herang nu diasongkeun kumaha carana ngarah batur ngeunah bumbuan ku budi parangi nu hade. Bener kan? Pan salaki geuning ngaragot cai herang nya asa cai susu daun sababna nu ngasongkeunana senyum pacet. Alhamdulillah. Ya. Ulah sabali. Anu diinum cai susu asa batrawali. Daun sababna nu ngasongkeunana jama. Tah dengekeun tukang jemedut ditu nya kitu. Sok bunga hay kacaritakeun salah baturan nya. Anu kudu bunga mah kacaritakeun salah diri oh. Diri urang tak kitu pentan kanya sakitu heula nu kadugikeun bilih teuing hapunten anu kasuhun. Hadan Allah wa iyyakum ajma'in. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Shalli wa sallim daiman Allahumma salli wa sallim wa barik.